Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang dangulai kanca dina dongeng Sunda nu masih nyanak jejer carios sirantang atuh urang lajengkeun deui carios sanca nu kamari nu diteuneun di handelem sieum ditunda di hanjuang siang paranti nyanak sareng ninggalkeun atuh meh teu nyangkolong kana waktos prung urang lajengkeun. Harita si Rantang jeung si Banteng Gulung kitu deui utari keur maleuleum sampeu di dapur da harita teh wanci masih isu keneh. Aduh, nikmat kieu teng euy. Belum sampeu jeung belum belut. Teu nyapugu Kang Rantang, kumaha teh abi ngaraos bagja teh pun biang atos lumayan rada leuheung ayeuna mah. Atuh abi ngaturkeun pisan nuhun ieu teh ka Kang Rantang nu tos keur sangabantos. Ceuk utari bari neuteub anteb ka si Rantang bangun boga rasa jeung hate kadua leutik tapi da si Rantang geus bogeun pamajikan bahkan niatna ge keur ngalalana neangan nu jadi pamajikanana. Nya keun we atuh Nyai, da saling tuulungan mah lain jeung batur wal teh jeung pepada urang, ceuk si Rantang ngayakinkeun bahwa memang kahirupan perlu tulung tinulungan. Aduh, Kang Antang, yang mana belum kieu belum sampuna, ceuk si Banteng Gulung bari kadewek deui nyokot kana belum sampeu. Keur ngarobrol uplek da harita teh wanci isuk-isuk suara manuk ting rarecet di sarada derma paesan jeung nyamut Batara Surya nu datang di belah wetan keur kahirupan baru sabab kahirupan mah lain isuk nu kamari tapi ayeuna nu keur dilakonan. Keur ting haluleng gorowok teh di luar. Sia, kaumana nu ngaran si Rantang deuleuh. Geus wani-wani ngelekeun mulai nengaing. Tadi ada sia keluar mentong ngajedog we di gobrok deuleuh. Aleuh, kumaha teh uting? Jika nama guruna si mah gabuk kamari. Aduh, eta leuwih kolot di euy. Karunya euy ngalawanna euy. Going we lah Kang Antang lah. Waing mah disesakeun dilawani-wani deuleu. Si Banteng Gulung bari ngagedhig. Ini rek nyang hareupan guruna mah gabug nyaeta mah meong budug. Tuluy ngaganduang gedig si Banteng Gulung deungeung ludung taya kasieun can apaleun belum tentu bisa ngelehkeun sabab si Banteng Gulung masih kateter ku muridna ge nyaeta kumah gabung. Waktosna kanca tos teu nyekapan paralun ampun kasuhun uning galih nu dipamri hapuntenna anu diteda. Permios.